takolan itu syiar boleh. Sholawat dengan bernada anu sae itu terus supaya teu bosen dicampuran ku naon ayeuna pan aya sholawat dicampuran ku organ ku gitar dan lain-lain. Kalaupun itu semuanya niat syiar, sebagian ulama tidak membolehkan. Kalau syiar ya silahkan. Al ilmu ari ilmu eta amanun ya. Bisa ngamankeun nyalametkeun cek basa urang min kaidis syaitanin tina tipu daya setan. Jadi ilmu mah bisa nyalametkeun tina tipu daya setan. Kumari tipu daya setan teh. Tipu daya setan teh urang teh salat gitu nya, ngaji gitu nya. Karena setan itu sangat lembut sehingga tidak terasa gitu nya. Antak aya nu disebutkeun setan abyad gitu. Dina salat nyelendep manehna bus kana ati urang teh. Nya salat panghareupna misalkan. Ternyata begitu takbir teh Allah tek dina ati. Tingali aing panghareupna. Tah eta ngayana tertipulah dengan kuyudus syayatin. Atau orang dina ngaji misalkan intinya ngaji orang teh daya siapapun orang tidak ada yang menjelekkan orang yang mencari ilmu. Tapi kalau kita tidak punya ilmu dalam pencarian ilmu, maka kita tertipu juga dengan setan tersebut. Contohnya orang hadir yo jadi kayak pangpayuna meh katingali ku saha ada dir dina ati tingali aing yo deket jeung saha itu kan kita tertipu. Itulah salah satu tipu daya setan. Mentak ibadah mukhlis itu butuh proses juga, butuh ilmu juga, butuh guru juga. Maka wajarlah jika dikatakan orang yang rajin beribadah tidak berilmu, maka derajatnya tidak Allah naikkan. Sebesar apapun amalan yang kita amalkan, walaupun kita mengerjakan sholatnya beribu-ribu rakaat, tapi sementara ilmunya kita tidak ditambah, maka derajat ibadah kita itu di situ-situ aja. Maka orang kada uninga wahaqaiku. Ini hakikat daripada mencari ilmu itu bisa kita tahu dengan setan. Contohnya orang bisa salamet dina setan kumaha ari teu wauh jeung saha. Da moal salamet siga urang sieun ku orai tapi teu nyaho kana bentuk naon kira-kira salamet moal ku orai nya moal itu urang sieun ku maung tapi teu nyaho bentuk naon nya paling-paling dicaplok maung itu seperti urang hayang salamet ti setan teu nyaho jeung setan kumaha gitu. Makanya melalui pengajian, melalui kitab yang diaji yang dikarang ulama, hakikatnya adalah aqwalun wa af'alun wa i'tiqadun min sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan keikhlasannya ulama sehingga memudawankan dan membukukan apa yang dijalankan oleh Rasul. Urang mah tinggal maca wungkul heuda macana atuh naon. Nah iya ya. Jadi orang ibadah butuh proses anu bener-bener luar biasa. Ilmu yang harus kita cari nomor satu. Kenapa nomor satu? Karena ibadah kita tidak akan sampai kepada Allah walaupun beribu-ribu rakaat yang kita kerjakan, yang kita amalkan, sementara dalam pengamalan tersebut kita tidak dibarengi dengan ilmunya. Sudah jelas tuh usul fikih. Banyak yang tertipu. Kamu jadi ajengan, waduh bener-bener ya. Orang kadang-kadang jadinya tertipu. Kalau menurut istilah orang anu naon, anu apik, ari bab syiar mah terjadi masalah. Karena syiar itu harus terlihat. Itunya tabligh akbar. Di situ ada fotonya, di situ ada temanya, di situ ada penyampaian, itu mah memang harus dohir. Kenapa? Itu kan syiar. Apa tujuannya syiar itu? Untuk memberikan dan memudahkan
orang untuk mencari ilmu. Itu syiar namanya. Nah, kalau sudah ketemu ilmunya, ya kita harus mengambil bab yang ini. Kenapa harus mengambil bab ini? Karena kan orang harus ijtihad, harus apik. Gunanya mencari ilmu itu supaya peribadahan kita itu tidak sama dengan orang yang tidak memakai ilmunya. Itu mah syiar supaya orang daek ngaji gitu. Maka dina tabligh akbar ayat tatakolan itu syiar boleh. Sholawat dengan bernada anu sae. Itu terus supaya teu bosen dicampuran kunaon. Ayeuna pan aya sholawat dicampuran ku organ, ku gitar dan lain-lain. Kalaupun itu semuanya niat syiar, sebagian ulama tidak membolehkan. Kalau syiar ya silahkan. Nah, yang masuk syiar itu bukan hanya itu sebetulnya. Sholat berjamaah itu syiar namina. Gitu. Karena tidak terlihat dari masjid itu keramaian aktivitas kebaikannya. Kenapa? Karena syiarnya tidak nonjol. Banyak masjid. Ayeuna masjid PTTF. Masjid 500 meter masjid deui. 500 meter masjid deui. 500 meter majelis. 500 meter majelis. Kalau tidak terlihat syiarnya, maka akan dianggap masjid itu bagaikan kuburan, ya sepi. Nah, itu harus ditonjolkan. Kalau syiar boleh. Syiar boleh. Boleh tabligh akbar gitu kurang. Itu kan syiar namanya. Nah, apa tujuan syiar itu? Memudahkan cek bahasa Sunda ngabibita supaya nu tadina teresep ge jadi naon. Nah, eta usia yang hafal. Jadi we kadituna teh jamaatul bringka. Nah, gitu. Hada firqatu min jamaatul bringka. Gitu. Kalau kita di situ-situ terus, tapi lamun urang resepna deui gitu, kapan mau ningkat ibadah? Bukankah salah satu hakikat daripada mencari ilmu itu kita ini tidak ingin sama gitu. Kita tidak ingin sama peribadahan kita dengan apa yang disampaikan dan difatwakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kan fatwa. Ibadahnya orang yang berilmu 2 rakaat itu bisa membandingi ribuan rakaat ahli ibadah. Bukan ahli goplah, ahli naon? Ahli ibadah. Anu nyeplok dina tarangna hideung eta. Najan ente tahajud saputing malam Jumat teu eureum ka subuh, ente we ilmuan mah di dinya we. Karena yang bisa mengangkat derajat ibadah seorang itu bukan dengan banyak rakaatnya, gitu. Bukan banyak rakaatnya, tapi banyak nana ilmunya. Maaf, ini harus ditanyakan. Kelas hiji SD jeung kelas hiji SMP sarua teu? Beda lah. SMP SD mah hiji tambah hiji 2 tambah 2, SMP mah geus teu pake 2 tambah 2. Laras ente. Nah, gitu contohnya. Kelas 1 SD tidak sama dengan 1 SMP. Lalu diperbandingkan lagi 1 SMP dia juga sama dengan 1 SMA walaupun angkanya non 1. Walaupun angkanya non 1. Ini orang ini cuma 2 rakaat loh salatnya. Tapi dia SMA. Sama henteu jeung 2 rakaat SD. Sama. Apa yang membedakannya? Pengertian dan pengamalan ilmu yang dia miliki. Arti kan kurang itu. Gitu. Maka ilmu adalah untuk mengamankan daripada tipu daya. Insya Allah aman. Rek boga pikiran gitu orang teh ngarandeg deuk anjir aing salah ya. Nah itu ngeuna teh. Loba kan gitu. Wah lain loba dit. Sampai poe ge bapak teh bisa. Marhaban ahlan wa sahlan ya syekhuna al-mukarram wal mukhtaram al-alim al-alamah al-fadil al-hafid Kiai Haji anu anyajina ge acan ieu teh geus naon tertipulah kita saat ayeuna kitu ajengan teh termasuk nu ngomongna can bisaeun kadinya teh saresna mah gitu. Komo gitu. Urang naon? Bri. Wah, atuh nu ngora kan beda jeung nu kolot. Mentak disaresorakeun ya kolot jeung nu ngora mah beda. Itu anu ngabedakeun hiji ilmuna, 2 pangalamanna. Kamu nu kakarak cek budak ayeuna mah naik daunan
naik daun hileud ngaranna teh naik daun anu sok naik kana daun naon hileud wah ini ajengan baru naik naon embung bob nyembung digitukeun teh aing hileud atuh da naik daun aduh kaharti banget ku urang intinya kaharti mata urang kudu bersyukur ka Allah lamun urang ku Allah geus diberi hidayah ngaji geus eta panggede-gedena hidayah panggede-gedena anugerah dibandingkan jeung inten berlian cakut bedu aya di dasar laut ya moal bisa ngabandingan jeung anugerah Allah nu urang diberi leuleus hate daek ngaji urusan jadi kieu mah urusan lain tujuan urang misalkan urang ngaji wae umur kitu jadi kiai teu boga santri lain urusan urang tah mah itu mah adalah nanti disebut lagi itu mah nanti disebut lagi nilai poin plus eta mah gitu. Dan nu jadi kiai tukang calon belum tentu panggilan ka surga. Anu jelas mah ahli ilmu mah jelas basal ka mana? Ka surga tidak ada wa amal kiai wal ustadu yadkhuluna jannah awalan teu aya. Aya ge min ahlil ilmi wal amal. Gitu aya oge. Bae teh jadi ajengan urang. Suruh teuing ajenganna. Urang nu penting mah daek nyeuna. Aduh masyaallah. Masya Allah orang di kubere kita aduh tak kanjina sahurup urang ada 2 huruf galau teh hese atau sahurup hese aja teh iya dauhan sapari ulama al ilmu amanun min kaidis syaitan gitu ulama geus di istiqra di mana ulama dimasukkan kana kita berarti ieu ulama teh geus terpilih disebutna ulama usiqah minal ilmi wal amal intinya alladzina yaqra'una hadzal kitab intinya nah diduduhkeun ku anjeunna ngadauhkeun bahwa ilmu itu bisa menjadi penyelamat dari tipu daya setan keun wae maksiat gede mah mungkin urang teh karasa keneh ningali awewe bujurna gede kurang karasa keneh anjir dosa euy tah eta karasa keneh tapi dina salat mah dina ngaji moal karasa lamun kan setanan dina ngaji wah di mana ganjaranna gede maka naon setan lagi gelede lain setan SD din ngaji mah bisa ngapal setan lagi wah kuliah entak ulah aneh namun dina ngaji tungkul begitu ulah aneh itu mun sababna atuh da setana aduh si nanti anu sok ngagaguan ngaji teh si podey si nanti si wasnana ge lain wasnan SD teh mah wasdan kuliah di ngaji mah itu bener lain bohongan bener entak mending bapak mending ngalawan ngarokok daripada aing kudu ngajungkul ku si wasnan haseupan kita mangkat kurang goblok itu sih ngaganggu wae